e-channel. Eta, hei, meni ngarenuhan, Eta, ngarenahun, alhamdulillah, Bapak sehat, Pak. Alah, sibuk kan enak, Pak. Anu gering membudak Abah, si Sony. Oh, sehatnya itu. Gering mental. Oh iya, Pak Warma itu. Kenalkan, nama saya Abah Warma Adibrata. Saya lahir di Kabupaten Bandung tahun... Nah, Cik Amis. Abah Warma ke mana? Nuh di Ciamis. Kuring ke Kabupaten Bandung. Ah, kuring mah. Inggi. Salah gerdak. Kagur. Ah, orang sok ieu euy, sok sano ka ieu. Kanaon? Rame mah urang mah. Liwat. Balado entog. Gurame bakar. Balado entog. Terus jaer. Tah eta. Sing garing teh geuningan. Oh, ka resep si Aldo. Aduh. Si si aku mah tepat di resep. Kana amplopna we si teh mangkul. Jadi lamun ka imah teh nampan rek balik ka si eta mah. Paribasa bensin kurang setengah deui. Oh, gegetret atuh si eta mah. Oh, sian. Sian. Ah, ngukut anjing we si eta mah. Oh, ai suka. Suka teh pas eta minta izin minta duit 4 juta teh keur meuli eta keur meuli domba. Aipek teh kalakah meuli dogi nu leutik geuningan. Aduh, aing mah teh si Aan. Teuing na. Ayeuna teh sare teh ayeuna pan titah neangan ka bogoh mung. Titah kawin. Aya awewe datang ka imah ngalamar mung. Naon atuh ayeuna? Huh, kalakah sare we jeung teh dogi. Aing boga budak. Ting si keke ya kene gitu. Si keke. Oh, lanceuk napa eta mah rupasoni? Oh, lanceukna. Anu mana nya? Lain. Raulin ka tukang si Amara ieu. Lain indungna si eta si Iki lain. Lain. Teis. Oh, eta teh teis. Teis eta mah. Si eta mah resepna teh jadi kader we. Naon kader? Kader PKK. Oh. Oh, urang ungkak Ingki geuningan si eta mah. Eh, Dak. Oi. Ninggalian si Mas tuh. Si Mas. Mas Rasito. Alah si. Iya teh Abah. Ya ampopo ieu mah. Abah teh boga rejeki. Rek ngayakeun sunatan masal. Oh, kebeneran eh budak tilu itu teh. Ah, ini. Oh. Ngaturkan semua pengebak tas Abah Warna. Aduh. Ditampi mas. Ditampi. Diuk mas. Diuk. Ditampi naonana. Datang jol ditampi baik teh. Oh biyo itu pengebak tas. Oh syukur atuh nuhun pisan Abah Warna. Aduh. Aya pangulem kamari teh. Kabi panginten. Eta mas kamari urut gemuk can mayar. Aduh, nganyuk. Tong ngomong-ngomong hutang di dia atuh era diharapkan halayak ramai. Aduh. Da mas teh kayaknya punya harga diri atuh. Oh nyanyi punten. Kan mas teh pabrik figurnya. Aduh. Pabrik. Public speaking. Aduh. Aya naon eta Abah? Eta tadi di kamari teh ngondang terus bieu aya budak nyusulan. Pajarkeun teh cenah aya keperluan kasih emas cenah. Cik aya naon atuh Abah? Oh, kan Abah teh teu boga nomor WhatsAppna Adi Mas. Eta teh si naonin? Oh, si Rosi. Rosidin. Rosikin. Lain meneh. Pan dulur-dulur emas mah tina.
Oh tidak, oh. Nya pada mas Rasito. Ako. Ako. Narko. Si Aldo itu dulur gini lain. Itu dina oda. Dulur, dulur pateterean. Nya. Eta mangan pan budakna eta mah rada bedegong. Jadi te benang dicarek mun gawe teh si eta mah. Tapi si eta mah kepake. Ku bupati di onang we si eta mah. Oh, syukur aya kepake mah tuh. Syukur. Ari eta abah rek aya naon ya ngonang-ngonang abdi ka dieu. Abah teh boga rejeki. Arek ngayakeun eta teh suratan masal. Waduh, aduh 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 aduh. Tapi teh masal-masal teuing budakna ngan tilu da. Lain meni ruwase sugan teh Mas rek disunatan masal kendei gitu. Ah bisi arek ge Mas teu naon. Ah ulah tuh. Kari daftar engke ka bidan. Bidan anu mana eta? Bidan Elis Lala Karmila. Oh jauh eta mah di Sundang nya. Waduh. Oh dipromokeun we eta bidan geuy. Oh, dipilehkeun ku batur. Kamari ge. Kamari ge bidan teh curhat ka si Mas kamari teh. Curhat naon? Cenah nanyakeun ka si Mas teh. Ari cenah Mas ari hamil 17 tahun itu berbahaya teh. Ulah, ari cek Mas teh berbahaya tuh. Biasanya ge hamil mah 8 bulan. Atau 17 bulan melin hamil. 17 tahun. Kredit motor eta mah. Aduh. Sunatan masal tapi pesertana kerek tilu ya tiluan. Heeh. Eta teh masal we kitulah da dokterna mah loba. Jadi dokterna nu masal. Oh jadi tibalik ya mah. Tibalik. Biasa teh kan budakna di sunatan nu loba. Nya. Jadi ya mah dokterna nu loba. Dokterna nu loba. Dokter sunatna. Sekalian jadi, sekalian tek meeting cenah. Waduh curiga ya dokter nu anyar praktek ya. Kebayang eta budak kan ayeuna mah rupi-rupi geningannya. Nya. Pan baheula mah samode we geuning sunatan teh. Nya. Ayeuna mah wah aya mode-mode nu lain ah geuningan. Nya. Nya. Aya mode cepak bangsat anu aya euy di sunatan teh. Cepmek, aya cepmek. Ah, cepmok gitu. Dimohek, aya ka dimohak si gasi itu tuh. Si Buuk Frederiksen. Oh. Lain ngomong-ngomong. Si Kuyang Ora. Ngomong-ngomong si cepek-cepek eta aduh Mas mah kamari meni nyeri hate eta budak. Nah, kumaha Mas cik boga dongeng? Beda Mas teh kan nanyakeun ieu. Nanyakeun eta alamat. Cek alamat Pak RT anu anyar di belah mana? Cek budak teta, kamu nanya. Kamu bertanya-tanya. Aduh. Eta budak teh duaan euy. Nah, ai cek budak nu hiji teh, cek budak nu hiji bager euy. Jual mere alamat. Kapal ditu cenah Mas. Katongo saeutik, aya budunan belok kiri tadi dinya ima Pak RT. Kumaha sih dibere duit ta budak eta teh? Nya. Tah, ai budak nu tadi nu kamu ditanya cenah tadi eta. Jual ka Mas teh. Eh, Mas. Nah, merena kasih itu bungkul cenah gitu. Ku Mas teh, kamu nanya. Benar. Benar. Tuman. Gitu keur. Terus terus budak teh teh ceurik euy. Ai teh si Mas teh, kamu ceurik. Ah, nah matanya ai. Mata. Oh, itu gara-gara si cepmek nya di imah kita kitu mata karal atuh. Kumaha coba? Oh, kan abah teh nanya ka Sony. Heeh. Son cing teh balong geus mujena panen acan. Terus cing si eta si Sony ku teu boga adabna ka kolot. Kumaha? Kamu nanya. Kamu bertanya-tanya. Waduh. Nah, si kalian PNS cek abah teh. Eta meureun keur usum eta teh. Jadi kan di urang mah geuningan viral teh usum-usuman. Nah dari apa mah? Viral teh eta alat kontrasepsi. Aduh, spiral eta bang. Oh, spiral. Heeh, geuningan. Ai spiral beda jeung sepi jengkol. Beda. Aduh. Aduh, benernya. Spiral aya di belakang. Sepi. Ah. Spidah. Mas Bedion, cara Mas bisa dijongkok. Nah, udah jauh tuh tadi dia ke. Jat, dijongkok wae. Dijongkok wae. Oh bener, enak mah viral teh. Ya non teh usum-usuman, ey. Iya. Model, model kamari. Nggak si cepmek teh geningan ayah di sini non. Hah?
Nya Messi set boy teh ieu urang bahasa Igu Simas geura ieu. Sejarah. Sejarah-sejarah zaman. Di zaman eta geningan Mang Ade Londo. Oh, Ade Londo. Ngan sabulan dua bulan mere Ade Londo. Ganti ku Ade Astrid. Ade Batak heula, Ade Batak heula. Ti ada Batak, ada Sumpena. Sa ada Sumpena tak? Bapak si Adi. Tak ada Astrid, ada Astridnya. Terus ayah geningan, ano Citayem, Citayem teh geningan. Si Bonge. Si Tarek. Oh si Bonge depan ayah nate ngalalap. Kemana nate ngalalap nak? Di bawah KTHT. Di Pariksa. Di ubaran. Nya. Tuh nggak si Bonge teh muncul si Cepmek teh geningan. Cepmek, kamu nanya. Mekar, kamu nanya, kamu bertanya-tanya nu eta. Terus. Nah, jadi ayeuna aya deui geningan. Si Pajar teh. Si Sad Boy eta. Oh, nu gaweana teh mewek we si eta mah. Wah, apa apal geningan? Apal, kan meuli bawang beureum na geti Abah. Jadi setiap arek syuting teh meuli bawang beureum si eta mah. Ngarah ceurik. Tapi dah bener euy si eta teh jelema pinter ternyata euy. Pinter cerdas eta budak. Cerdas eta budak. Otakna mah. Mata viralnya rada lila saya tanya. Viralnya rada lila. Rada lila. Jadi soalnya di diurus ku Deni Cagur teteh budak teh. Wah, di mandian gitu. Ayo nate di rek di rekrut. Tawajuhan. Di rekrut di Tawajuhan. Di manajeran meureun. Eta manajer. Heeh, bener. Nah, jeung Tawajuhnya. Abdi ge sebenarnya. Dewek ge sebenarnya bedak. Hayang viral cik atau guma acarana ye. Bro cari. Di bawah we Mas mah ka Candy, ka Candy, ka Bah Candy. Candy Crush. Ka dukun anu di Cilacap geuningan. Bah Permin. Bah Candy. Jadi siapa mah sok eta selangkah lebih jauh ti urang. Pan urang nu hayangna teh. Anu menyicipi manehanna. Nah, Dek teh kan berkarirnya di dunia entertain lah Dek teh. Entertain. Heeh, geus mang 18 tahun Dek kah. Walah. Heeh. Lain orang Jawa tuh. Dek kah. Kan geus lila di Sunda. Lila si Mas. Lila di Sunda si Mas mah. Uing Dek kah nu kareta geus hatam lah Mas mah. Iya. Soalnya kan tatangga di kontrakan teh lolobana pedagang unggul orang Sunda. Nya. Jadi berkarir lah Mas teh gitu geus lila. Di dunia entertainment, tapi can ngerasaan gitu panggung-panggung anu make rijing gitu Mas teh. Hayang teh gitu nyekel mic teh anu teu make kabel gini kan. Wireless. Clip on. Heeh. Aduh udah Mas teh atuh aing manggung gini kan di naon teh di lembur gini kan. Panggung awi. Oh, son bahu sep barangnya. Jadi pengalaman Mas sering eta non tikojot terus eta non terperosok teh geningan. Oh. Ya, tiporos. Tiporos. Jika kamari Mas bakating kurusu tak cilaka Mas. Kumaha Mas? Suku tiporos. Kanu naon? Kana sepatu. Alah. Kuyon. Guyon wae nya si Masnya. Cocakanan dagang nasi goreng guyon wae. Menjadi komedian. Oh, benar. Kocak ya. Bah. Oh. Arek ngilu olahraga jeung kuring. Moal rek sunat mah salpan Abah mah. Sok moal kana purwadaksi ah. Pan dititah ka dieu teh Mas teh lain rek ditah olahraga lain. Teu perlu olahraga mah di imah oge boga Abah mah. Barbel. Treadmill wae mah boga Abah mah. Terus eta jalan anu maju gini kan Abah kari lompat gini kan. Sok ka Abah teh ngabahas eta da bakal aya beakna atuh etemat. Moal. Sok nyepelekeun nya ka Abah nya. Lain sari mikir. Ayo we sari sate. Lain beri Abah mah mung disalengorkeun kana lari pagi. Moal mung Abah mah
Non gitu kena galur teh non. Oh iya. Ngecat galur. Kena tetekon abah mah hampura. Jadi moal incak balilan gitu. Tapi teh non eta dongengkeun bieu nulari naon. Nulari we nulari. Eta sih kena piramin. Geus balik. Teu acan, acan diomongkeun. Acan, hayu urang olahraga yuk. Bagus ya Mbak Amal. Mas, olahraga. Mas. Olahraga. Ah, beningan. Ya apa yang lari pagi? Lari pagi. Entah Mbak, kapok. Lari pagi mah. Kapok abdi ge. Nah. Kira-kira wanu muda goreng nanahona. Atuh gampang. Tak mendingan lari pagi. Tak lari pagi memang berarti olahraga anu pagi-pagi. Pagi-pagi. Ya. Nya eta. Hmm. Jadi teu bisa dilakukan siang hari eta mah. Ya. Komo tengah peuting mah. Bisa. Hah? Soalnya lamun olahraga lari peuting, ya. Bahaya eta teh euy. Naha? Harita ge Mas diudah ku satpam. Oh, Mas mah larina bari mawa TV meureun. Bangsat. Ah, hayu Mas, komo nu ulah Mas. Naon euy? Kawin lari Mas. Tah, kadek euy. Oh, teu ngarti teh kawin lari. Nah, eta mah ge baju panganten atau baju olahraga. Halo. Tah ya resepsi masih oi rame wae sih. Sih eta mah tak kurang sok dititah ka dieu teh. Jadi hiburan ke abah mah, jadi abah teh awet ngora gitu tah. Cing abah, abah cenah kan bisa nyanyi. Ano sarira rera nu eta gedengan bah. Aduh eta mah kurang euy. Nu mana? Sebilulungan mah apal abah mah. Ano lagu sarira rera sarira rera nu eta gedengan. Oh, lagu eta. Anu pamajikan nu eta. Abah mah pasti apal. Yo. Sarira rera sarira rera. Sare ra re ra re ra sare ra re ra mangulu yo sare ra re ra sare ra re ra sare ra re ra re ra sare ra re ra sare ra re ra sare ra re ra Abah, hah? Ira nyanyi nak atas sarera sarera baik. Oh asalnya, nu eta gending langsung kan? Pamajikan. Asik. Ayah lima kahayang nak. Nu kahiji, nu kahiji. Nu kahiji lalaki loba duit nak. Betul betul. Nu kedua. Asai. Lalaki gede imahna asik nu katilu lalaki getol gawena asik nu kaopat lalaki alus mobilna nu kalima sapoe sapeting kuat lima ronde aduh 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 eh bah. Eta tadi geus meunaheun tadi nu kahiji lalaki alus imana, alus mobilna, alus beungeutna kaseh. Terus anu terakhir jujug daun tadi teh. Lima rono. Lima rono maksudna naon eta bah? Lima rono. Aja kana Batak ya Abi. Setampul. Dina bah ye. Ye nu nyeun teu maju teh teu konsisten euy. Waduh. Jadi jadi tadi teh kumaha apa? Lima ronde teh ya. Ulah make negatif. Kumaha kumaha kumaha? Lima ronde teh nu kahiji. Heeh. Mantuan pamajikan sasapu. Ya. Nu kadua mantuan pamajikan nyeseuhan. Oh, benar. Nu katilu. Gegero. Gegero. Nima merenima cai. Nu kaopat masak. Oh benar. Nah, nu kalima sare. Eta meunang mino ta sare meunang mino. Benar benar.
bener berarti ulang ulang teh ulah salah sangkanya banyak. Kudu positif thinking jadi jelema mama. Lain abah apal positif thinking euy. Ya urang teh nu nyen urang cilaka teh nya eta ku kasombongan diri urang sorangan. Wah, benar benar. Ya, benar maneh apal Mas? Anu nu kumaha teh naon? Setan ku Gusti Allah diusir ti surga teh gara-gara kesombonganana. Iya jelema can ka surga ai sombongna minta ampun. Benar benar benar. Ya. Cik, ayo orang-orang nanya ya, barudak? Hayang-hayang ke surga teh barudak? Hayang, hayang. Ah, lamun hayang ke surga, orang teh kudu gede amal, gentol ibadah, tak gitu. Soalnya ya, Nabi Adam ya, ngalakukan dosanya dengan hiji. Naon? Ngadahar buah holdi. Oh, di surga teh turunkan ke dunia, di nongeran teh ku Allah teh. Hmm. Tah, jadi... Mane mun aya kasup ka surga? Waduh, jauh kene euy. Wanianna handap abah dakwahnya. Abah teh ustad. Jadi tah heeh. Nabi Adam ge hiji dosana teh. Ya hiji. Diturunkeun di surga teh. Mane ya loba dosa aya ka surga. Ya, mata kudu getol ibadah. Pada bingung Allah nurunkeunna ge. Maha pengampun ya Allah mah, tara robat barudak. Eta. Mas, ayeuna lain Mas loba dosa diturunkeunna ge bingungeun Allah teh. Nurunkeun ka mana wandeui da lain Mas teh pan geus panghandapna. Eta mah pangkat. Oh, pangkatnya. Beureunan bah eta mah. Iya, iya, bener. Nya. Mas, sunat tanah salinya. Yo, ayo ah bisi kaburu burit. Urang anter abah ka dokter sunatna. Oh, ngara ieu. Iya. Terteken kontrak. Aduh. Sakalian bareng mere DP. Mere DP. Oh, siap, siap kalau begitu. Udah soreang, dirinya wen udah deket soreang lah. Dokter Krisnya. Dokter Kris. Nah, dokter Kris mana? Bagur. Bagur. Minta surat keterangan sehat gede bere. Sa yo. Suduk-uduk. Nya tuh ayo urang ieu ya, urang ka. Oh, lain. Lain teu sono. Waktosna pantos teh kapan ieu teh? Tah kitu pangintenya pamirsa sadayana. Heeh, pokona mah tonton terus i channel. Ya, warna-warni Bandung. Ayeuna mah geus digital, Mas. Ya, alhamdulillah. Paingan awas sireman Dimas ge. Bener, jadi Bandung Raya ieu Kak, katerima siaranna teh. Terus Majalengka. Oh, terus ka dituna. Sumedang. Majalengka, Sumedang, Kadipaten, Garut tuh limbangan ka ditu teh. Leles tah urang leles. Nya, benar ya, alus. Jadi warnanya jernih. Warnanya jernih. Sorana eces atuh. Ngeunaheun. Oh, di Sumedang aya pemirsa Partipinya. Partipinya. Partipi Sumedang, tadi teh katarima nu nepi ka ditu ka Majalengka. Kadipaten Indramayu Cirebon, kadinya Kuningan. Eta teh kadinya teh. Nya. Nya tuh ayo orang ka dokter lah eta na mah. Ah, nya. Nya. Pokoknya mah kitu wae dulur-dulur pemirsa di channel. Nya saksikan terus Wayang Limas. Pokoknya mah. Nya, mung sakitu ti abah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Channel.